opatan apa lobaan lain nugas nyangon ka aing di mana ngomong nginum kan kieu tah pasti buka tidak punya-punya dengan ilmu nama wah nata aku mah bisa kataekan tah masih ka maneh nama pernah nginum cai aki ngadongeng saha sok dibuga nu kamu ke cai aki mubaran huntu itu aki abaan mah dikekemukeun tah langsung tata nyeri-nyeri ayo untuk dan emang marurang kita ibu mah bisa nyeri waos paman bisa awewe ubar di dokter di mana tok dikekemukeun inum modar gerak jadi lamun pae kan mah nyeri huntu tuluy ka di kananan di teh atuh huntu macam teh tadi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asa sono Desa Neglasari tiap pengawasan peparantos dijabat ku Bapak RW Ingal sinaron Bapak Kades Ingal nusalam di pengawasan sapertos kieu biasana sok dituturkeun ku di samping tapi tadi sempak ini ada sempak teu kabeuling di samping kabeuling karena urang kono sareng goyona Bapak Kades anu Cipayun sinaran Bapak Kades anu Ayeuna eta teh tawis kedekatan aranjeunna ka masyarakat simkuring mah panginten metode simkuring sawang deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Shadaqallahul maulanal azim. Kepayunan pengatur waktos, kepayunan para sepuh ahli Korea Google, kepayunan Bapak aparatur pemerintah, anu alhamdulillah simkuring bisa nginuhieu tiap panggung rasa teureung penting di warga Luyuk menuju kaleresan aya wagelan Pak Kades. Minggu Sabtu Kiki Ciprikan ngaji di GPI menuju aya wagelan Pak Kades. Itu desa Batu. Alhamdulillah Bapak RW selalu eksis ngawakilan ti apa. Moga-moga Bapak RW dipaparin sehat. Program mantenat hayang loba omong tapi hayang jeung buktina moga-moga sing aya dina kasuksesan. Begini dipihormat keluarga Bapak Agus sinareng Ibu Yuyun yang tercinta daripada mempelai Bapak Ustadz Aan nu pohori papanyangna teteh andar tahu masa nama oke keluarga nu sami ngarojo sadayana dulur-dulur simkuring sepuh-sepuh simkuring datangi simkuring jamaah simkuring alladzi rahimakumullah Agungna wakuf anu disuhunkeun di sadayana emang sanes awon mana bagus sanes karena tebih simkuring di kamari teu nembongkeun dina kamera tabahan teh
termasuk sesepuh Majelis Taklim Istiqomah keluarga besar Bapak Uten simkuring sanes awan mana dan mungkin maneh dina panggung dina kamera teh alatan badan rada kirang bersahabat seminggu meureun rasahan KRW awak dengan kesangan we komo lamun sare sorangan jadi lain tiris. Jadi artinya badan teh berkurang bersahabat. Tapi itu baju teh tilu, paopat jeung harujuk. Aja mawak tadi laan. Kalana dirampok jeung sarung sabab tiris. Kopea dirampok jeung sorban sabab tiris. Di baju dibuleunkeun jeung sorban nu ieu sabab boga. Bingah abdi ngiring bingah ka Bapak Agus Sakulawargi. Alhamdulillah ti wengi Jumat biasa di keluar podium wengi Sabtu kalayan eksis ngirobo tadi narot binan gadek diwakilan alatan suarana rada kirang mendukung. Alhamdulillah bisa dipaksa jadi ka ieu saat kemurenan wengi enjing keduana abdi di parti Pangalengan terus wengi rebo madah roti nah wengi Kemis Ciranyaknya wengi Kemis ada Cianjur sih emang kayak Cianjurnya bingah ya teh nomerakeun ka bingah pas itu pada ngagugu jika pas di GPI jam 8 mimitian jam 10 wesan setengah 11 dahar jam 11 sore benar gila udah harga tinggalan mengaurang nyanggakeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dikawit perencanaan Bapak Agus duwi persiapan gitu sesiang suntuk barusan terngiang di telinga simkuring sawaktos wangsul jajapun Allah disadu wangsul duhur. Alhamdulillah disarengan ke cuaca anu kahoyong urang mugia mantenang ngorbankeun artos emutan tanagi ngeprokeun sadudulur di berbagai lemurnya mungkin Ciwidey mungkin mana deui tah dulur-dulur Abah di Majalaya Calengka Cipela alhamdulillah sami rawuh muga-muga niat ikhlas sadayana ngiring bingah ka Hendrian sinereneng kita saparantos di akadan kesabrayana oge sing bagian barokah Nabi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Shalawat kita dimula bahkan diwiwitan ku pangaosan tawasul ti awalna sanduk-sanduk abahan ka Bapak Ustad Iwan kasimkuring diduakeun teras di tawasulan almarhumah warnya keparan almarhumah aku nu disebat sadayana oge diteraskeun ku salawatan me urang ngiring nguping urang ngiring ngucapkeun urang ngiring nyimak muga-muga sing ngawiskeun ka cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina ieu saat anu begitu cerah alhamdulillah sanajan bentukna pinggir solokan sanajan bentukna hamparan kursi hamparan karpet hakikatna urang ieu keur dipager ku malaikat nu teu katingali ku urang sehingga tugasna malaikat ngepung jalma-jalma nu ngumpul di majelis taklim rek namprakeun jang-jangna ka Allah Subhanahu wa taala supaya Allah ngalungsurkeun magfirah artina barokah magfirah teh panghampura ka urang sadayana tekantun rahmat salam Allah sing kamantena muge sing dugi ka para sahabat tabi'in tabi'at dugi ka urang jadi umat sing yakin dina hate umat akhir zaman jadi moal aya deui nabi moal aya deui rasul sok sanajan pada saat itu ada sesosok jalma anu ngaku adalah tetesan malaikat Jibril al musamma Elia edan berenang kilometer ketengah ku malaikat jadi tadi tewak tapi polisi di penjara jadi sukses polisi Indonesia mah bisa newak malaikat
kedua aya deui nu ngaku jadi nabi pada eta aya Ahmad Ahmadan Ahmad Musaddiq di aku juga kitu wah eta teh aliranna sesat sabab telah nabi wala rasul ba'da teu aya nabi jeung rasul sapada kangjeng nabi ngaku-ngaku manehna disebutkeun aliran jeung bawaanna ajaran anu sesat ditewak deui ku undang-undang negara ku polisi. Oh jadi polisi Indonesia mah bisa ngaroh nabi. Orang yakinkan orang jadi umat akhir zaman atau nabi nage sok sanajan teka zamanan jumeneng insya orang tuluikeun basa ngaji harita hari Kangjeng Rasul teh ame kapanggih orang ayeuna tahun 2022 hirup teh nya. Jadi Kangjeng Nabi pupus teh tahun sabariji ti ayeuna katukang geus sabaraha tahun orang kalingitan jasad nabi. Lahir Kangjeng Rasul Masehi nawenya dah hijriah namacan aya hari tete. Lahir Kangjeng Nabi tahun 571 Masehi. Tahun 570 hiji. Lahir teh. Kangjeng Rasul dikersatkeun yuswa 63. Jadi meureun urang jumlahkeun heula we 570 hiji ditambah 63 sama dengan cepat. Kalau colok kita jumlah 570 hiji ditambah 63 tahun yuswa Rasul. Genep kilo opat. Genep ratus tilu puluh opat berarti genep ratus tilu puluh opat setrik miring 5 Kangjeng Nabi pupus kantun we dicana 2022 dicana genep ratus tilu puluh opat tahun sama dengan buruk. Teuing da ariku sarapan ku teh gaji teh kitu rada telat gitu. Tah jadi urang teh geus lila kalungitan jasad Kangjeng Nabi. Kira-kira eta teh. Ayeuna 2022 di sana 634. Kira-kira berapa lah? Nah, 1.300 matake kudu jadi TU sakola pinter ka bawa operator tuh guru SD mah. Oh bener bae lah pinter-pinter. Seberapa kita kira-kira? 1.300 gitu lah. Subhanallah. Mundi itu lila keneh urang dikantun ku Kangjeng Nabi lamun dibandingkan saatos Nabi Isa diangkat tuluy lahir Kangjeng Nabi. Kapan Nabi Isa masanes pupus diangkat ku Allah ka tempat anu mulia mugu Allah. Sanajan umatna harita nyangka anu bantangulna bahwa Isa itu terbunuh dan terpancung di tiang salib. Padahal di bangsa maranehna anu nentang ka Nabi Isa aya wujud awakna nu jiga Nabi Isa. Kusabab disangka Nabi Isa diburu nepi ka dibunuh nepi ka dipancung di tiang salib. Aslina Nabi Isa diangkat ku Allah. Setelah Nabi Isa diangkat ku Allah, umat Nabi Isa nurek anut ka Nabi Isa kehilangan sosok panutan. Saudara nilana terus kurang di 800 tahun. Nah, berarti lilahnya lahir we Kangjeng Nabi hari tadi disebut Patra. Hari Patra teh pegakeun panutan. Aya kitabna, aya akhlakna. Mun dibayangkeun satos Kangjeng Rasul pupus tahun sekian harita dugi ka ayeuna sekian ratus tahun, sekian ribu ratus tahun, maka bisa dibayangkan kehilangan seorang panutan harita bisa dibayangkan ayeuna terumat akhir zaman anu teu boga iman tebal. Maksudnya iman aya sih nu teu boga iman kanal bisa-bisa dirukna teh nuturkeun ka hayang nafsuna da harita oge akibat kehilangan sesosok pimpinan Nabi Isa setelah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala jelema kacau
nyieun hukum kahayang manehna, manipulasi, judi, pemabokan dan sebangsana. Maka ayeuna geus aya titik di akhir zaman, bau-bau itu sadar tersadar, moal aya deui pemimpin umat, moal aya deui umat iwati akhir zaman umatna, nabi akhir zaman nyaeta nabi urang Nabi Muhammad. Karena leutik hatenya jadi moal aya deui nepi ka kiamat. Udah gedean deui hate urang teh mata kudu daek ngaji teh jadi ngarti urang moal pesimis. Gedena hate urang sebagai umat Rasul cek Kangjeng Nabi Allah nu ngajanjikeunana surga di akhirat pitempateun jalma nu takwa, maka roisul muttaqin kepala makhluk nu pangtakwana lain jelema unggul adalah junjunan Kangjeng Nabi Muhammad. Cerita adalah Kangjeng Nabi Muhammad. Maka engke di akhirat Kangjeng Nabi teh bakal pangheulana asup ka surgana Gusti pangheulana. Jadi sok sanajan Adam alaihissalam Nabi nu pangheulana tuluy nyusun wajib diuninga 25 jeung umat-umatna tetep nu pangheulana asupna adalah junjunan Kangjeng Nabi Muhammad. Tuluy Kangjeng Rasul ngajangjikeun sanggeus kami diasupkeun kana ridho jeung rahmat surgana Allah jaga di akhirat, nu kadua atohna adalah umatna, berarti umat Kangjeng Nabi, berarti umat akhir zaman. Sing nu jadi pertanyaan, apakah urang geus termasuk umat Kangjeng Nabi, umat akhir zaman nu geus 100% nuturkeun akhlak Kangjeng Nabi Muhammad? Lamun bener sapertos eta, maka Kangjeng Nabi sok sanajan Nabi akhir, umat akhir tetep panggeulana asup ka surga adalah Kangjeng Nabi, jeung kadua saatos Kangjeng Nabi adalah umat Kangjeng Nabi Muhammad. Di ampura Nabi jeung umat nu ti heula mah tetep panggeulana junjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad. Tak abi nyebutkeun Muhammad ibu bapak kurunya sallallahu alaihi wasallam kitu nu dipicin ku Kangjeng Nabi. Sabab lamun urang rek kurang pengetahuan ayeuna urang nyieun heula kisah lain ngadambal tapi ngadugikeun, tapi ieu lain dongengnya kisah. Berarti lamun dongeng mah bisa oge rangkaian. Geuning lamun besok sakali waktu maksudnya saya ngadengikeun dongeng eta si Mang Doradori. Dongeng naon teh? Nu kararit we geuning. Sirawi, emang Sirawi kaya di baheulana. Kuning gelut nonton besek gitu, padahal geulana mah teu kitu bok modal geus eta ieu mah kisah urang sebut deui punten ya ka sepuh-sepuh aya keneh teh keluarga Pak Agus di Poli itu alhamdulillah sono wae nya kasadayana nyakeun silaturahmi tetacan kana nikah. Ayeuna teh urang teh hirup teh di alam dunia teu apal waktu bukan nepi ka irah. Opat poe ka tukang abdi datang tamu nu meunang ngaji keur di kebon tunggul. Bae teh nanyakeun ge. Warsa cenah punten nya wawantunana. Sabar hari Yuswa. Cai naon make nanyakeun umur atunya jika rek salana saja. Pergeningan sok anu naraskeun bosna cenah nomor British mana baru dibejakeun cigelo sukan terek mere nanya kudu ngumpul eta erek lebaran sok yojo eta teh mamajir teh besok nanyakeun termasuk guru eta orang tua madrasah bukan nomor saberji kopea kita 7 tidak kuat ke belum takdir tanya kudu mau kan bahaya emang pananyaan. Jadi orang bisa nanya tuh nomor sempat, nomor utang, nomor BH, malah sudah gue. Saya emang nyuruh nomor sampai di jiplok, berbarang galugan, emang tidak begitu sih nanya ke mumpul. Mohon ditanyaan oke, kita dukung. Ayeuna orang di alam dunia, malam teh era, sekian teh, ingat tuh era ngajawab ditanya umur mah. Dalam munti lohor nepi ka meme maghrib jeung ka usah kiwa jeung ka usah diana di madrasah sok asa budak keneh tah babarenganana jeung budak.
sekalian ngajirotin karena temar makonya kira-kira kalian mau dar unggul ini biasa kamu kolot ada teh jadi rumah kuma pergaulan lu kuma pergaulan so kayak orang nutur-nutur tukang minyak beli mas hangat nah beren angin-angin wae mah antar karena baju ke bawah seungit gitu maksudnya nah orang gerhirup dalam dunia nuta apal waktu duka nepi ka iraha hari mimiti nama apal kita teh beja tanggal lahir baik barudak apa tanggal lahir iman PKI na geminang pohon cikai marane nyaho tanggal lahir bapak mah teu nyaho macam apa main tak apa bener mana emang pas bijil tina beuteung inu teh kokoronangan kana bilik neangan kalender punya hona gitu barudak gimana teh apa pakai beja kemudian tidur tinggal tingnya kalender kadaluarsa ditempo panurang teh dia teh babak katilu nya babak katilu nya gitulah babak katilu kurang mundur atuh yuk babak kedua mana babak kedua mah dina jero rahim ibu kabeh didinya sugan aya do tina jero botol tina jero botol sugan ayeuna presiden cenah bijilna tina peti emas wah sarua berarti permen babak kedua mah hari teh urang teh dina jero rahim alam rahim ulurkeun babak kahiji alam ruh berarti urang palingkeun ayeuna dina kahiji kadua katilu hiji alam ruh dua alam rahim tilu alam dunya nah sebutan lah bisi kaburu maot kira teu nyaho hiji alam berikan deh hiji alam ruh dua alam rahim tilu alam dunia sebutan hiji alam dua alam tilu alam dunia ibu ngaliwat hareupeun imah abdi keur sedondang cadu tarananya kan atau ibu ngaliwat ku abdi digeroan bu hiji alam ruh pas juga tamun tuh ngaji jadi lamun aya pengajian kieu teh komo halodo halang deukeut sing lepat teh dan dibahas nanti bukan itu Ustaz kudunya ilmu agama kudunya wah silakan untuk nyawa ilmu agama abdi bisa nominal lamun ngobrol jeung Pak RW entong di RW batur di RW urang ngobrol jeung Pak Ustaz ngobrol jeung para sesepuh loba keneh di RW genep teh nu teu bisaeun maca Quran paek memakal naon alasanana make kedul maca Quran alasanana teu bisa sabab geus kolot era tatanya nah make era tah eta maksudna teh dalam baheulana daek minimal salah-salah wae mah bisa tinggal ngomekeun entong leutik hate aya cara ayeuna ditanyakeun ka Injo minang ngopek HP di dinya aya abjad Arab saeutik-eutik oh alhamdulillah hiji alam ruh dua alam rahim tilu alam dunia obatan nubesnya obatan apa loba lain nubes nyaman ka aing di mana ngomong muni-muni tanu kieu tah cenah sing buka atuh ujug-ujugkan bisa mah kurang nyamong kira jeung solobongna aing daerah atuh kahahan di tolong memang mun teh ieu bener nah gitu lamun direnengkeun mah ieu teh geus cai mahal munggul alhamdulillah bagus anjing barokah dipake minum ngaji ada cai nenen ieu tah nenen terus tujuh asa ka adik ka eta keneh kita ngalakonnya hirup teh hiji alam ruh dua alam rahim tilu alam dunia kurang tadi dia ayeuna di luka tilu alam ruh teu apa alam duka sabaraha taun duka ku Allah teh barang ruh urang jeung ruh nabi diciptakeun rahasia we mah urang sebut nupang payuna diciptakeun teh adalah nur kangjeng Nabi Muhammad diciptakeunana sanes tina taneuh nu tina taneuh manabi Adam dituturkeun ku urang matak mangga we renengkeun kulit urang jeung taneuh teu pati jauh
cenah mayoritas kurang Bandung mah cenah eta teh sawo matang saware kalau mana mah sawo buruk ngomong dangkal mah lain buruk teh hideung cek abdi asa teu jadi jawaban jelema mah eta mah daku aman rek nyalametkeun sanajan unggal poe napa banget tak asa can katempo geuneuh si eta mah ngejreng we bawa lalaki bawa awewe sabab alat kecantikan anak entong mah hinit-hinitan sabab poe di imah oge dipapake wae tapi tara wudu tara salat teh di akhirat yang di alam barzana moal nyebut cilaka moal da eta balintilean jelema berarti urang rek nganyatakeun Kangjeng Nabi Adam muhun diciptakeunana tina taneuh dituluykeun ku urang ku Allah teh ka urang maka Nabi Muhammad mah min nurillah diciptakeunana ge tina nur tina cahaya cahaya saha nyana Allah tina sagenggaman cahaya Allah diciptakeun junjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad jadi nu heula nama diciptakeun teh sapepena naon adalah nur ai nur teh cahaya ruh Kangjeng Nabi Muhammad menyebut nur kudsiyah kadinya lain peksiah nur kudsiyah cahaya kesucian Kangjeng Nabi nu diciptakeun tina cahayana Allah maka pangpayuna diciptakeun adalah nur Kangjeng Nabi Muhammad lain cenah bangsa manusia mah Adam pangheulana teh muhun eta mah jasadna jasad manusia nu pangpayuna adalah Nabi Adam alaihi salam ari ruh mah pangheulana adalah Kangjeng Nabi Muhammad sabab Kangjeng Nabi Adam sawantos cengkat dina sujud di surga dina tihang arasna Allah geus aya baliho geus aya lukisan geus aya tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Nabi Adam bertanya Gusti apan jelema maka karek abdi jeung pun bojo eta aya Muhammad dikireun la ilaha illallah tuluy mikir berarti Allah moal nyiptakeun makhlukna nu direndengkeun jeung ngaran ajeuna iwati eta makhluk nu mulia-muliana cek Nabi Adam inni atawassalu ilaika ya Muhammad Rasulullah aku bertawasul kepadamu jadi eta ngaran Muhammad Rasulullah sok sanajan can aya wujudna ari ruhna geus aya ku Allah direndengkeun jeung la ilaha illallah kaduana pasti Muhammad Rasulullah Nabi Adam pun bertawasul kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam habis sajona kabukian hirup teu berbenturan di organisasi iban awong-awongan sabulan salah kali eta teh maca janji salawatan orokan aya nu nyarek anu maledogan alhamdulillah jadi urang mah berbaris di bawah naungan Nahdlatul Ulama umat Kangjeng Nabi Muhammad saya nu penasaran dina salian ti jalan eta nu mampu abdi mun nanyakeun ek dijawab henteu mah abdi ge boga kitab boga guru ek sarua ruh Kangjeng Rasul nu pangpayuna Nabi Adam tina bagian jasad nu pangpayuna tuluy eta tadi alam ruh teh kabeh oge ditarek ku Allah ruh urang salarean lain urang ngumpul ieu pokona mah ruh manusia we kabeh nu dititah ibadah wa ma khalaqul jinna wal insa da kedua dititah ibadah mah hiji jin dua manusia Allah tatangkalan nu dititah salat sugan aya tatangkalan bring salat Jumaah penutara sholat Jumaah mah tatangkalan jeung sasatoan teu katempo ingkikna poa teuing taatna ka Allah maleuwih ti urang contoh ieu aya kuburan di luhurna teh eueuh tatangkalan Kangjeng Nabi kepungkur nilas para faktor mah ditancepkeun cek sahabat di mana ya Rasulullah mun cek urang nanaonan ari gambaran ieu di mana-mana tangkal ditancekeun dina luhureun kuburan jelema nu dikubur salahi baseuh hartina baseuh ieu tangkal teh hirup maka ieu tangkal mang macakeun tasbih keur nu di jero kuburna si tangkal eta teh kira-kira geus jaring rambut gantil ku nu anyar eta teh teureun maca tasbih tangkal teh salahi baseuh urang mah pan teu salilana babacaan aya nu keur hees babacaan yang SS mah sare we berarti urang mah poho kadang-kala entong mah sare nyaring wae poho nya nyaring wae poho entong keur sare urang mah keur jaring oge poho belegu aya nu berobat di Banjaran kana mo poho dina ojek teu make calana goblok eta teh hirup mawa poho macam ustad piraku ae make piraku ari poho poho macam piraku poho ingat di ditu rek ngalaan helm cenah
helm teh bisa di mana siapa oh betul mantap sok aya kenenya dina mau nyaritakeun organisasi bisa lah lain cerita di abdi mah cenah aya nu nyebutkeun kitu kudu sahadat hareupeun manehna sabab urang teh Islam teh encangsa asa terkudu dan urang malin ulama tong nyebutkeun cansa mah beureum doraka saumur-umur ya teh di urang lamun teu boga dari teu kudu babari nyepuskeun keputusan tanpa alasan kira-kira mun teu nyaho dengekeun bae rada babari geuningannya kalau aya dongeng saeja entong urusan Pak RW teh nyaho urusan abdi bikin boga iwan lima dosa Gusti sabab nu teu nyaho teh eta buntuna teh mani laleus ngomong mani rarang nya cenah imtihan wilayah Persekuti kapan lockdown 3 tahun cenah tuh imtihan ka mana biaya teh baheula ceuk aing mantau ka madosa deuleu murid aing mayar kabeh teh satahun ceuk tahun ieu ngagayok keneh tak barudak teu ngagubuk ijazah ting usaha engko abdi didoakeun sing maju ilmuna masing manfaat. Jadi lamun teu apa kajian nanyakeun secara raos nanaon eta mah nanaon eta mah lain sebuah contoh gitu nya sebuah amun dina urusan kepemimpinan KPRW oh asa teu pati rame geus saya datang teh abi mah asalkan ngatos urang dijelaskeun gitu mata kasarawa supaya programna aing mah teu kudu rencana tinggal dek opinion pembakaran duit teh gitu nya atau disebut langsung duit nah jadi da aya gulungan sampah keur jelema teh ayeuna cuma disebutkeun sampah da eta rongsok ade kepala tata jadi dialungkeun teh geuningan kana hareup anu rawasna nya tanya kamari Gusti aya geus datang hujan pakai marungu teh bemper selalu kata marungu eta dari sidik-sidik mah ti kajauhan teh pemper teh jika pemper basel mah kitu akan baik kan atau kudu diberi solusi daya payu sareng reng-rengannya tinggal mayar gitu jadi kurang ngamajukeun naon teh ngamajukeun program pemerintah ngamajukeun lemur urang nya boga sampah modal mayar pangbiceunkeun are mun ngaduruk mah eta ngaduruk teu boga halaman gitu hasup deui ka tetangga dan tetangga teh keur nyusuan orok mah teh jadi hidup teh bijil hasup dari abdi mah nu atos-atos mah da sarasna mah abdi mah can kadumuran kali dari Pundojo budak tuluy eta teh ngongko dina pemper kan nya sanget diampihan deui ari besok aja di zaman teh dicayan sama pop tuluy jalan teh dibijiekeun itu ngabejaan ya di kana taneukeun mah jadi lumpur jalan teh jadi pucuk komo nu gaduh tempat saketika hubungan kana tinggal ke cangkang mah idirekeun we dina paku sapoe kaduana ge garing buruk we atuh sambiut aya 7 siti ngadarteh anu praktis mah kitu kan porosotkeun gitu dah tuh anak amalin jiga kieu sama teh pemper budak komo pemper aki-aki dengannya pemper ini bata emang eta mah bata pemperna ge ya pemper geus teu disebut temanya da hari nikah mah nyaritakeun bab pemper eta jadi poho deui teh di kana naon ge teh lain kan tadi alam ruh bisi aya nu nyebutkeun cenah Islam urang teh disebutkeun ku manehna can sampurna anu ngadilai iman Islam Gusti Allah urang mah ngalakukeun we salat punya zakat punya syahadat teu jeung sabasana baheula teh di alam ruh teh ditarek ku Allah teh cenah urang teh nyaho atuh tong nyaritakeun alam ruh nu ka hiji nu kadua teh nya apa beuteuh ruh teh diciptakeun ku Allah tuluy ruh tadi gubrakeun kana taneuh balokot diasupkeun kana cai jadi membeku ditaekeun kana angin disandaran ku cahaya matahari jadi panas matak manusia teu leupat tina obat anasir dina awak urang aya anasir taneuh aya anasir angin aya anasir kayu aya anasir kayu aya anasir api teu lepas ti dinya kabeh oge mata ku ahli hikmah dipake we simbol dina jurus potong korek sabab dina korek kumpul obat anasir itu mah di lemur mah oh
lamun rek ngaji salat lain babruku sujud nawungkul nepi kana hakikat na eta cek Kanjeng Nabi saja anu nyaho kana dirina sorangan hakikatna teh bakal nepi ka pangeranna atau makanya nyaritakeun nepi ka pangeranna urang kenali heula ba diri urang bahwa teh urang teh ruh teh dibunuhkeun ku Allah cek Gusti teh apakah maranana nyaho sahari maranana ari aing saha ruh teh ngajawab lupa bala sahidna eta teh kasaksian urang ka Allah ngalangkungan syahadat ruh muhun Gusti abdi nyaksep abdi teh makhluk Gusti Gusti teh pangeran abdi kakara ruh teh doa gak bakal dijikeun jeung akal teh di jelema yang nafsu di alam ruh geus teu apa nu kasabaraha abad baheula di alam ruh maju we salon ibu rama urang teh nikah tuluy we ngadona kemana cikan kok tandang soiko oke tarik dua sekian kenapa sok apa ayo nama make tanan logistik tadi kan melakukan tangan makanan ini sama operator mau pakai istrika sama di panas orang tutup adonan sah calon hidung bapak orang calon baru datang nikah dulu adonan orang kabeh diciptakan ku Allah hakikat tina taneuh tuluy ngajalur ka ibu rama maka ngajadilah air sperma disebutkeun mimma imahin eta air sperma teh engkena bakal mulia bisa bakal hina bisa aslina mah mimma imahin eta teh air sperma teh cai anu hina nah mah teh cai anu hina cai nu geuleuh awalna cai nu hina cai nu rujit cing kira-kira diijit-ijit jelema cager lamun kieu tuluy manehna teh bijil air sperma ti peuting asupkeun kana plastik diiwir-iwir ka tatangga isup-isup hoyong cing bisu abdi hoyong bae kampihan paling di seblok ku panas gitu. Nah jadi eta 40 poe proses dina rahim ibu jadi air sperma anu menggumpal 40 poe jadi darah anu urang teh kabeh kitu mata drole ku pangkatna luhur hartana loba sok aya jelema anu sombong nah make sombong ceuk urangnya da kabeh teh mimitina matina kitu akhirna bakal kitu kabeh sugan cenah presiden mah dijieun tina percikan emas lain sabua teh kitu kabeh oge aya jelema nu hina ku sasamana sugan dijieun cenah ieu mah tina adonan bala-bala nu geus basi lain kabeh tina kitu dirinya. Nah, 40 poe jadi darah anu menggumpal, 40 poe jadi daging anu menggumpal, 120 poe 4 bulan teh, maka didoakeun ku sararea, ruh nu tadi diasupkeun. Tah aya mah urang teh hirup di alam rahim. Alam rahimnya dina rahim emak kabeh oge abdi mah emak, aya nu ibu, aya nu mama, aya nu mami, aya anu bunda, nah ibuna, lamun kalanceutna kanda, lamun kadina dinda, lamun ka bapana panda, mereka. Aya nu umi kabeh di dinya. Tergantung masing-masing. Di alam rahim sanajan teu apal aya rata-rata umur sabaraha rata-rata. Dina rahim 8 bulan rata-ratana katanya 8 bulan siapa ingat kene anu lakukan teh 9 tahun mah tuh jamota 9 bulan rata-rata sakitu aya anu kurang ti 8 disebut prematur aya nu normal aya nu pedah disinar heula pageula mah dipoekeun make bubuk konengnya anu kurang ti 8 bulan aya di lembur manu leuwih ti 8 bulan 10 bulan disebut reuneu awewe atuh di mana itu ngomong ke jelema konek ngaji jeung aing teh jeung sarapanan berangkat ke kilo ngomong ke sia jadi kamu nih alhamdulillah lo baheula ketan Allah yarham pun ini maeha bukan adi nyata geus leuwih ti 10 pada baheula mah nya asaba eta nanaon ge mawa waktu gini gitunya mun ayeuna mah kenal di rumah sakit nu geus tengah tapi sakitu cenah ka rumah sakit tapi tadi kita disedot kan ngaran teh vakum tadi vakum jika mentah di masjid di vakuman ku sedotan sambil vakum aya paranti namanya
gitu baheula mah kene sabar aya waktu nanaon oge baheula mah gurung busuk teh ada pas saya mau tipun tua ya tulis leuwih di salapan dan melahirkan itu nanti di sesat ya nyebutkeun ke gue oh gitu nyawa bina tidak tuna rajaman samping nabi wa tanah anyar 2 bulan teh acan 11 bulan dibawa ke Anang Muning tadi teh ya disebut Renang Muning emang Muning mah tahu rata-rata caranya bawa ke Anang Muning nah mana teh geus 1 tahun cek gunungna teh ka anakna nu hamil teh sok kawehna ngakoler atuh mila teuing boleh renang kara boleh tuntun Muning pincak ke betul teh ngomong papi jil orok teh dengan enungna modal lain-lain waenya di alam rahim rata-rata 9 bro ke alam dunia di alam ruh mah judul aja di alam ruh mah poe teu apa alam rahim mah rata-rata sakitu di alam dunia oke rancu aya anu bro lahir tuluy kurang 1 menit 2 menit sajam 2 jam tuluy pupus oh bangga sanajan baus mah di kantun secara hati sobar tapi aya hati detik kumaha naon sabab urang boga budak anu ninggalkeun dunya teu bawa dosa salinti ajeuna anu ninggalkeun aya nu pernah urang we sebagian anu di kantun budak di bawah umur 7 tahun maksimal di bawah 8 tahun letik sing aya bangga sabab budak maut teu bawa dosa atuh jelas di akhirat teh bakal jadi pelayan jeung penghuni surga saha nu rek dilayanina jadi nu papan pangdeuketna asal dasarna kabogaan iman Islam jadi hati letik mah aya atoh eta nu boga budak maot keur leutik sabab boga simpenan nu bakal nyampeun amin ya Allah ya rabbal amin cenah kumaha da cenah boga genep oke hari ieu ting maka dongeng baheula efek mereka hiji kedua kurang lahir alungkun basolokan oh kun bae para jam teuing nah haceun hari urang atuh kumaha eta kagok teu maot baheula umur genep tahun geus kalangsu ayeuna geus kana 60 we teu nyebut kagok nya saya umur mangpaatkeun keur ngisi waktu dunya anu sementara keur men katiluk teh tangan di nukatilu iyo rame nyaritakeun alam ruh amun rame teh nyaho rame na alam rahim rame teh nyaho rame na di alam dunia mah geus jebrol anu ayeuna termasuk neng kita oge nyorang we kana season pernikahan urang oge nyorang we aya anu geus laki-laki nu geus budakan incuan buyutan nu geus ngeus di alam dunia nu sebagian carogena bojona nu aya sebagian terus yang disebut rame di alam dunia marancu umur aya 7 tahun mau 15 tahun pupus eta budak kuat Bapak Emil sabar isan bahasa maut di Citarum Citarum nah 25 menuju can cekurang macan pantas maut gitunya subhanallah nah aya nu umur 60 tahun 70 105 tahun 120 tahun baheula mah aya nomor ada jarak yuswan muntas bicara sekalian hareeng rada inget karena maut cing lamun tanya jawab mending minang pokok mending minang emut karena maut ini maksudnya ameh naon lamun ngobrol tentang maut di pengawasan wajar lamun di bumi jeung caroge pojona jeung carogena wajar atau osok jangan cek tanggapan ibu nu aya kene carogena lamun caroge nyebatkeun kieu kumaha tanggapan itu cek caroge teh mah bisi bapak diajak di heula terus aya ning rumuan cek caroge teh mah lamun bisi bapak diajak teh di mautan diajak di heula ku pangeran rahasia mama siri do cek nemalan mah
kumaha nya malah oh nya ayo majarikeun deui alhamdulillah goblok sia mah asa emut ka Allah ya rahamha iskina bapak lebeti udah muji api sebab seringan awas begini jadi eta mah kitu Pak ngobrol sababaraha kali cek ieu nugi ka cek carogena ka bojona lamun main film sok sering jangan apa manyibatkeun dia isi apa maut hilang pandu aku macam bojona kana mah nah pada ajal malain urang mak berhenti itu cenah apa juga bisi mau tilah aku akan tuh apa di kubarina itu malam indah ya kata-kata cara itu tapi can luas ngomong gitu ke pemajikan ke aca sebab naon rasa-rasa budak keneng penjak-jak keneng sok asa jauh keneng pi mau tentunya lamun keur cager atawa keur goreng padahal kudu minang disebut aya anu geus nyebut itu di Google oge malah katongingkeun tad diajar molot ngomong ka pemajikan mah isi bapak maaf dina oh ya namanya teh kudu kawin deui siapa ini kan anu kitu wae ngomong teh nah lalakkeun di alam dunia rame tapi tetap nu ieu mah dibatasi nu tadi di alam ruh eueuh aturan di alam rahim eueuh aturan tadi alam dunia mah nya make aturan naon aturan waktu urang usahakeun waktu hirup urang naha nu saeutikna 24 jam anu lobana saumur hirup urang bagi 3 tuluykeun heula eta nya nu tadi hiji alam ruh 2 alam rahim 3 alam balik nanti hiji alam 2 alam 3 alam sok kurang 05 sebutkan balik nanti hiji alam 2 alam 3 alam kaopatna cik lamun di alam dunia eta mana kubur kaopatna teh alam kubur kuburnya aya nyebat barzakh sami alam kubur berarti 4 alam kubur 4 alam geus nepi ka dinya nepi ka kubur bade ka mana aya kenarapan aya hiji deui nu tungtungna naon alam akhirat ngan akhirat marupa-rupa timimiti baat mahsyar mizan ada mizan mizan hisab sirat dugi we ka finish nya eta gerbang surga nu terbuka di dituna ngan ngaliwat kana sirat dihadapna jahanam persis jiga Agustusan daya awi dina luhureun balong teh di bayeunya anu budak teh mararentat jeung kolot tadina comona awi teh aya kubuleun di dinya aya angka anu gambar sepeda aya gambar bejikom hadiana teh cokot asal ulah labuh we di perjalananana teu pira-pira ge 10 meter eta awi mah ngan di dinya awi teh di dituna digantung di dina digantung ayun-ayunan bisa eta mah dunia labuhnya kana balong paling ukur baseur jeung belum peureutang tapi di sirat labuhna ngadagoana neraka jahanam anu etam-etaman panas tahu tuh bila ini termen kalima eta geus tidinya mah eueuh deui alam kadituna berarti lamun nyaritakeun hiji alam roh 2 alam rahim 3 alam dunya 4 alam barzakh 5 alam akhirat maka ukur dibagi masa 3 hiji dibagi masa 3 nyata nu 5 bieu teh kieu lalakonna hirup maut hirup atas sakit apa hirup maut hirup nu ieu teu apal waktuna maut nu ieu teu apal ngan sakeun tapi hirup anu ieu leuwih lila da eueuh tungtungna ari hirup nu mimitina aya mimitina ngan hirup nu tungtung eueuh tungtungna nya eta batasan finish adalah parikun fil jannah wa parikun fis sa'ir sebagian kabawa aya nu jadi penghuni surga sebagian aya nu jadi penghuni neraka lamun nyaritakeun eta geus asa lamun nyaritakeun surga hayang geura-geura lamun nyaritakeun neraka asa moal
Wi aya we keur nyorang urang alam nu kaopat sebutan kabeh 5 anana hiji alam 2 alam 3 alam 4 alam kubur atau barzakh 5 alam akhirat. Alam ruh atos teu apa, alam rahim teu apa, alam ruh ku Allah di kukumahana termasuk di bere kahirupan, di bere modal hirup. Alam rahim geus aya melalui proses kahirupan sabab geus aya di dieu. Naon aya modal hirup, naon modal hirup waktu di alam rahim geuningan cenah dinten Senin ibu-ibu hamil diantos di posyandu ini pada ditimbang dicek darah ditinggal kandungan dikontrol jeung sabangsana vitamin jeung sabangsana berarti aya vitamin nu dituang ku ibuna anu engke saripatina ku janin nu aya dina lebet batuangan geus aya rezeki dina rahim nu geus aturanana piwarang Allah di Allah melalui jelema.